Wah, domba teh geus payu. Hayu, hayu ka hayu naon asal ribut teu gugur teu angin jojol hayu euy. Rek ka mana atuh make hayu-hayu. Oh, keur usum hararujan kieu teh. Hayu ka mana sugan? Rek ka mana hayu-hayuan teh ngajak teh? Lain hayu-hayu kapan arek ngajual domba. Oh, lomba. Oh, oh nya ayeuna teh euy kaingetan. Lomba nya euy rek eta rek milang kalanya euy di urang heueuh. Nya memang hade euy kudu rea lomba nya jang ngagiatkeun jang ngaramekeun urang nya euy. Cenah rek aya wayang deh cenah euy samemeh wayang meureun nya aya lomba-lomba teh. Sugan rek lomba naon euy cenah? Abah lain lomba-lomba. Kapan abah teh rek ngajual jalu nu gerang-geraek? Oh, lomba naik. Aduh, ayo euy. Hayang eta teh euy lomba naik mun keur ngora mah arek aing naik teh kana kana gabungan mun naik kana tangkal kai lalesang kitu mah ah asa teu kararuat euy leuleus tuurna sok we lah barudak ngora nu kararitu mah. Ayo sing sing gariat kitu ngaramekeun lemur ieu mah. Nya maneh daftar kade euy. Hade nya kitu kudu aya kadaek dina ngareua ieu teh milangkala teh ame-rame lemur urang. Sugan lomba naik naon cenah? Bah, lain lomba naik. Abah teh kapan arek ngajual domba di doser. Oh, naik kana tower. Anjir. Dim. Asa asa ieu nya euy, asa canggih ya nama. Tah lamun kana kana tower mah asa rek bisa euy dari ATT. Ay. Rea panincakan euy heueuh rea beusi pulung palang alah arek bisa daftarkeun euy ka ditu nya lamun ieu mah. Astagfirullah. Daftarkeun lah aing bisa lah aing pasti bisa aing kana tower mah. Masih geus kolot ge sabab naon rea TT. Ngan ieu euy syaratna kumaha cenah euy turunna. Astagfirullahaladzim. Ari abah lain lain lomba naik kana tower. Kan abah teh rek ngajual domba si doser nu lincah. Oh, luncat. Anjir, aing mah asa hoream tapi aing mun luncat mah. Kadewe euy pang ieu kan pang bedokeun we mun ulah pang daftarkeun euy bisa daftar teu luas aing luncat mah ti luhur mah aing mah ieu aing. Kumaha atuh euy kadewe nya. Saliwang ya. Ampun heuh. Oh, urang ge embung euy asa teu wani aing ari turunna ieu mah. Lieun sirah aing aing kumaha. Kira kelarna ngomong nya kitu. Bejakeun nya urang mah kajian bedo we moal jadi aduh aing. Ah entong masing jiwa ngora ge euy manana ge entong daftar euy da bakal cilaka jigana. Astagfirullahaladzim. Ai luncat mah tina tower mah picilakaeun euy kecuali mun di handapna aya kasur anu kamel. Aduh aing gedo bedokeun ya bedokeun abah mah sanggup gitu ah ieu. Ah, mah balik aing mah.